Mengratus-ratus warga Desa Cincin, Kecamatan Soreang, Kabupaten Bandung, antusias nakar aup dina pangiling-eling Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1445 Hijriah anu dikakolakeun di Desa Cincin poe Sabtu peuting 30 September 2023. Kalawan jejer badar bergema, eta kagiatan pangeling-eling Maulid Nabi teh jadi momentum amalkeun suri toladan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mangratus-ratus warga Desa Cincin antusias naker ilubiung dina prak-prakan pangeling-eling Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1445 Hijriah anu pernahna di Kampung Babakan Bojongkoneng, Desa Cincin, Kecamatan Soreang, Kabupaten Bandung, poe Sabtu peuting 30 September 2023. Eta kegiatan Maulid Nabi anu dijejeran badar bergemate ditaratasku salah seorang inohong masyarakat selaku Ketua Lembaga Kesehatan Nahdlatul Ulama Kabupaten Bandung, Dr. Agus Saiful Restu. Eta kegiatan pangeling-eling Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam teh di papaisanku sawatara kegiatan diantarana pintonan musik rebana tepi ka tausiah anu ditepikeun ku sajumlahing inohong agama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kegiatan kali ini bertema badar bergema dalam memperingati Maulid Nabi Muhammad yang dinam memohon doa dari Nabi Muhammad SAW. Dina nas-nasna eta prak-prakan pangeling-eling Maulid Nabi teh jadi momentum ngamalkeun suri toladan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yuana Kurniawan, Bandung TV.